Naon Mang melong? Ah, mata kehed. Ajakan gelut. Oh. Eh, Mang, teu jadi Mang. Kemana, Sep? Eh, Sep. Kemana juga nuduh gitu? Domang ngincar. Ulin jigit jangan domang mah kalung cicing. Tapi da ayeuna mah reugreug. Geus kapanggih aya. Oh, mana aya tuh? Gigireun urang. Mana? Eh, berarti ka aing lu tuh mah teh. Ya, ari bibi teh kerja teh. Henteu teh Nur. Tah kabeneran bi didinya teh aya lowongan, lowongan pekerjaan. Syaratna naon teh Nur? Ah, syaratna mah fotokopi KTP jeung foto 3 ka 4. Sabaraha hiji? Teu loba bi ngan sakarung. Ah, teh Nur mah gitu. Itu teh Nur mah. Bibi ieu sama lieur didenge atuh ah. Kemana euy? Sok keneh geus bareng jeung monyet. Nah, da ieu mah lainna. Monyet, da ieu mah jelema. Soalnya nanya ke mana? Urang nanya ka budak. Oh, berarti ka urang ya nyebut monyet teh. Ya heueuh. Ah, monyet. Ah, itu berarti monyet ah. Hello. Naon mana teh? Rek minjem duit. Moal atuh mah duit wae. Ih, aing. Urang tebak-tebakan. Urang tebak-tebakan. Eh, sok naon? Buah, buah naon anu dimimitian ku huruf A, B, C, D, E, F, G, jeung H. Naon ci? Loba teuing mana teh Nur atuh. Sok we tebak atuh mikir. Ai tina A naon? Ye, ari A anggur. Ai tina B? Bener anggur. Heuh, ai C? Cek urang ge anggur. Ari D? Dah heueuh anggur. Ari E? Eh, di bejaan anggur anggur. Ai ari F? Pan anggur. Ari G? Goblok. Di bejaan anggur anggur. Heuh, hana heueuh sia nu goblokna. Ah, lieur sia Nur. Heeh, bae we atuh. Yan keur naon mani anteng kieu? Iya, Kak, keur nempoan berita. Eh, berita naon emang? Iya, keur loba berita penipuan. Oh, enggak, kadenya ayeuna keur loba penipuan. Modusna teh minta nomor HP. Oh, pantesan atuh kamari urang hampir katipu. Naon maneh katipu? Nya kamari pas ka konternya meuli pulsa. Tukang konterna teh minta nomor HP, nya geus we ku urang dibere nomor batur. Urang pinternya. Ah, bukan sarua dilanjut sarua cangkeul naon emang. Mang, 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 mang. Naon mana teh Pace? Kumaha carana yang payu ka awewe? Kamari atuh Pace gampang, aya tilu ang. Naon wae tilu ang teh mang? Nu kahijina naon mang? Ang nu kahiji, maneh kudu bisa ngabageran ka kolotna. Oh, terus anu ang nu kadua naon mang? Ang nu kadua, maneh kudu bisa ngala duit. Gampang atuh ngala duit mah. Terus anu katiluna naon mang? Ah, iya iya, ang nu katilu, maneh kudu ngaca. Goblok, geus teh. Heueuh aing mah. Kaliwara.